Ah, ada dangke Gusti Agung. Ampun. Oh. Bener euy sibuk lebarannya. Heeh, Mang Gus di mana Mang Igo? Balik jalan biasa. Heeh, aduh, ampun nih. Lain Naon? Mudik. Lain gasang ini. Bogohan gasang hareudang. Mudik Mang Go kamari teh jeung pamajikan ka Karawang. Duh, siap. Oh, jauhnya. Oh, karena mobil. Teu leumpang we. Da macet atuh. Ya bener. Macet matak nah. Mending leumpang. Heeh, cuma majikan sanajan aya motor di imah mending leumpang we ngameh teu macet cek teh. Jadi pas abi ka Karawang haditu nepi dulur geus barali kabehanana. Da abi karek nepi ka Karawang saminggu. Gitu. Cicingnya di dia tadi teh. Heuh, cicing bari nungguan batur. Lain ini. Asa celong, asa sempang. Bogohan Manggo. Tadi urang teh diuk teh teu make kursi Manggo. Tuh tinggal ya di Mang Igo sarua teu make kursi. Di mana udah. Sarua urang neangan tempat ya. Diuk berat euy. Anjir. Anjay.